Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa nusalli wa nusallimu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu wa walah min yawmin hadza ila yawmin nahduh, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ustadz, para kesepuhan. Baiklah, kita lanjutkan pengajian kita, yakni sekarang ini surah Al-Baqarah. Wa 'allama Adamal asma'a. Loba-lobalah macam namanya. Wa 'allama Adamal asma'a. Nyambungkeun pembahasan anu samemehna dina ayat anu samemehna ceuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ayat ieu Allah Subhanahu wa ta'ala mimiti nyaritakeun ihwal perkara manusia mimiti tinggal cicing di muka bumi. Awal permulaan manusia menempati muka bumi ini. Pada waktu harita, ya, sebelum Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan Nabi Adam, kemudian menempatkan Nabi Adam di buminya Allah, ya, terlebih dahulu bumi ini diisi oleh makhluk-makhluk yang lain, ya. Terlebih dahulu diisi oleh makhluk-makhluk yang lain. Di antaranya ialah jin, bangsa jin. Jadi nu mimiti nyicingan alam dunia ieu, nu mimiti nyicingan bumi ieu samemeh urang eta bangsa jin. Ya. Kolotan jin jeung urang. Cicing di alam dunia mah. Ya. Kemudian karena jin ini, ya, melakukan pengerusakan di muka bumi dengan berbagai macam maksiat, ya, dengan berbagai macam pertumpahan darah dan lain sebagainya, Allah Subhanahu wa ta'ala ngutus kana malaikat yang dipimpin dan dikomandoi oleh seorang komandan ketika itu, ya, yang bernama Azazil atau kemudian kita kenal dengan sebutan Iblis. Ya, komandanna hadita sah iblis, ya, beak ditumpas ku iblis kabeh eta jin, ya, jeung malaikat. Iblis jeung malaikat bala tentarana. Kemudian jin diusir, ya, aya nu nempati gunung, aya nu cicing di laut, aya nu cicing di leuweung. Matak pan kuari, nya, barang-barang tempat-tempat nu karari itu eta tempatna. Nah, eta. Ya. Ya, sebetulnya hal ini banyak atau panjang pembahasan mengenai hal ininya. Di antawisna oke disebutkan dina kitab Al-Bidayah wan Nihayah, ya, ensiklopedia dunia akhirat Imam Ibnu Katsir. Ya, kitabna namanya Al-Bidayah wan Nihayah. Anu terbaru aya bukuna allazina sakanul ardh qablana, para penghuni bumi sebelum kita. Ya, ya, karangan Syekh Muhammad Isa Daud, pengarang di Mesir, orang Mesir, ya, mengenai hal ini, gitu. Ya, jadi sebelum manusia menempati alam dunia, sebelum menempati bumi ini, terlebih dahulu nu nyicingan bumi eta bangsa jin. Beak ditumpas ku Azazil, ku iblis, ya, beak ditumpas ku iblis, pasukanana para malaikat, ya. Setelah itu, setelahnya para jin beak ditumpas, ya, atas si malaikat, ya, berikut si iblis, ya. Iblis itu sebutan para sadayana, ya, bukan nama, ya, namanya konon katanya Azazil, gitu, ya, gitu. Memang banyak versi daripada nama-nama iblis ini. Jadi iblis itu sebutan, ya, gitu. Iblis itu sebutan. Kemudian, ya, eta si iblis nyembah ke Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, kadang-kadang di bumi, kadang di langit,
Geus beres di langit turun deui ka bumi nya. Nyideran 7 arah mata angin. Iblis ibadah di bumi ribuan tahun. Ya. Nah, kemudian ketika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Nabi Adam, ya. Cek Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Woi para malaikat, kaula arek ngajadikeun khalifah di muka bumi. Khalifah itu apa? Khalifah itu dari kata-kata khalafa. Ya, kata-kata khalafa seueur disebutkeun ku Allah Subhanahu wa taala ya dina sababaraha ayat. Aya nu bentukna fa khalafa fil madi, aya nu bentukna fil mudhari, la yastakhlifannahum ya. Seperti dina surah An-Nur ayat 55. Ada juga di dalam surah Al-A'raf, fa khalafa min ba'dihim khalfu warithul kitab ila akhir. Ada juga fa khalafa min ba'dihim surah Maryam ya, surah Maryam, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawat. Akar katanya sama, khalafa. Kadang-kadang di dalam Al-Qur'an kata khalafa bermakna generasi pengganti. Fa khalafa. Jadi khalafa itu maknanya pengganti. Ya. Ada kata khalafa bermakna penguasa. Ya. Penguasa yang menggantikan penguasa sebelumnya. La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim. Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh, mereka akan berkuasa di muka bumi sebagaimana orang-orang sebelum mereka pernah berkuasa. Jadi gantian berkuasa gitu. Tetap ada unsur pengganti. Jadi khalifah itu makna aslinya apa? Pengganti. Ya. Maka di sini tafsiranana khalifah ay badalan minkum. Cek Allah kaula, woi malaikat kabeh, kaula rek ngaganti aranjeun gitu. Lain kaula rek ngajadikeun Adam khalifah. Jadi khalifah itu pemimpin, bukan seperti itu. Cek Allah, please indit maneh di bumi, ya, bawa tah para malaikat anu jadi pasukan maneh teh nyingkir ti bumi. Ya, naon kami rek ngaganti maneh gitu, diganti ku saha? Ku Nabi Adam. Kartos. Ya, gitu. Jadi ya, khalifah di situ bukan khalifatullah sebetulnya secara makna tekstualnya, tapi pengganti iblis. Nu ngagantian iblis nyicingan alam dunya. Kartos, ya. Nah, kemudian ya malaikat dan iblis ya gitu. Ka Allah Subhanahu wa taala nanya, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Gusti, kami pantos ibadah di alam dunia teh di bumi ribuan tahun. Nah, harek diganti deui. Engkena bisi kos baheula deui nu geus ge geus baheula kami diturunkeun ke alam dunia ka bumi pikeun merangan bangsa jin. Kenapa? Karena mereka melakukan pengrusakan di muka bumi. Kok sekarang mau diganti lagi gitu ya. Maka cak Gusti Allah, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, gandeng siakat gitu nya cak bahasa orang meureun. Gandeng kata aing nyaho aing pokona mah sia mah teu nyaho lah aing nyaho tenang bae geus. Gitu ya. Nah, jadi iblis dan malaikat ketika itu sudah mengetahui perihal Nabi Adam rek dijadikeun khalifah pengganti anu nyicingan alam dunia. Kemudian malaikat mempertanyakan, apakah layak Nabi Adam sebagai khalifah di muka bumi? Maka kemudian Allah mengadakan fit and proper test. Nah, di hadapan malaikat, layak henteu ya Adam ya. Ya, cicing di alam dunia jadi khalifah. Gitu. Dia ngayakeun fit and proper test ya Allah Subhanahu wa taala jeung malaikat.
Ya, diadu Nabi Adam jeung malaikat. Ngan memeh diadu dibekelan ku Gusti Allah. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah Subhanahu wa taala 'allama ngajarkeun. Ya, 'allama wazan fa'ala nya. Itu makna wazan 'allama fa'ala nya ngahasilkeun sesuatu syai'an fa syai'an, step by step, sedikit demi sedikit. Jadi Allah Subhanahu wa taala ngajarkeun ka Nabi Adam saeutik saeutik, henteu langsung bleg dam tah, henteu. Yo, step by step. Nah, itu. Ya, sesuai dina wazan fa'ala atau 'allam. Jadi 'allamal Adam wa 'allama Adamal asma. Allah ngajarkeun ka Nabi Adam sedikit demi sedikit, ya, al asma'a kullaha, nama-nama segala macam sesuatu. Di dia di tafsiran, ya, di tafsiran ku Syekh Nawawi Tanara, ya, min ajnasil muhaddisat, jenis-jenis kabeh perkara anu aya, ya, di bumi gitu, ya. Lamun orang ningali ayat ieu para sadayana, ya, ada hal yang harus kita sampaikan, ya. Lamun orang belajar, manusia dimulai dari naon? Dimulai dari monyet jenah gitunya, bodoh, kemudian berevolusi sampai sekarang menjadi manusia modern yang disebut Homo sapien. Konon katanya evolusi. Mungkin evolusi itu ada. Karena apa? Kita tahu banyak keterangan mengatakan Nabi Adam alaihissalam tingginya seberapa puluh hasta. Ayo disebutun 60 hasta. Oh, seberapa meter eta? Ari orang ku ari 2 meter geh. Geus jarang. Berarti apa? Ada evolusi di sana, ada perubahan, mungkin ya. Mungkin evolusi ada. Akan tetapi pastinya manusia berasal dari Nabi Adam. Itu satu, poin pertama. Yang kedua, manusia dari awal diciptakan mempunyai intelektual kejeniusan. Kenapa? Karena moyangnya mereka Nabi Adam diajarkan, diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka teori yang mengatakan manusia baheula bararodo batal dengan sendirinya. Ya, batal dengan sendirinya. Kenapa? Sok ayeuna rek percaya kana eta, rek percaya ka Quran. Cek Quran, Allah Subhanahu wa taala 'allama Adamal asma, ngajarkeun kana Nabi. Lamun diajarkeun ku seorang guru anu masih keneh manusia bisa pinter atau homo, lamun diajar ku Gusti, nah eta. Jadi pinteran saha? Justru manusia sekarang sebetulnya bodoh. Kenapa? Karena dia makin jauh dari sumbernya ilmu. Nabi Adam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia dilengkapi dengan berbagai macam tool, peralatan, ya. Sumber daya manusia, sumber daya alamnya Allah Subhanahu wa taala sediakan, ya. Aya taneuh geuseng pepelakan leres. Aya seuneu geuseng masak, nya aya kayu, aya lauk, aya cai dan lain sebagainya, ya. Semuanya Allah ciptakan untuk manusia. Maka ketika sumber daya alam Allah persiapkan, apalagi sumber daya manusia. Karena kuncinya ada di sumber daya manusia. Ya. Jadi Nabi Adam eta jelema anu pinter. Ya. Yang kengaranan jelema baheula bodoh berarti ieu. Ya. Bertolak belakang jeung ieu. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha sakabehna. Masyaallah. Taukidnya gitu. Wa qulani dzkur fi syumuli wa qila kilta jami'an bi dhamir musalla lamun teu salah gitu. Oke disumuli. Artina naon? Sugan bisi aya nu mangmang nu aya nu ragu manusia. Boa-boa aya nu can dibere nyaho ku Gusti Allah ka Nabi Adam. Ceuk Allah kullaha
sakumna kabeh rengsek ku Gusti Allah dibere nyaho ka Nabi Adam. Lamun cek bahasa urang mah pengetahuannya masagi. Ya. Pengetahuannya masagi lah cek bahasa kolot begitu. Kullaha sakabehna. Ya. Gitu. Setelah itu summa aradahum 'alal malaikati, kemudian Allah Subhanahu wa taala diasongkeun ku si Allah ka malaikat. Nah, disinilah mulai perlombaan ya atau fit and proper test pikeun Nabi Adam di hadapan malaikat. Ya. Summa aradahum 'alal malaikat, diasongkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala malaikat. Faqala ambiuni, maka cak Gusti Allah ambiuni bere nyaho ka kami. Sebutkeun ya. Ambiuni sebutkeun bere nyaho ku anjeun ka kami. Bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Songkeun Nabi Adam kemudian memberikan gambaran ya di dalam malaikat atau hatinya malaikat ya yaitu bi an sawarallahu al-asya' fi qulubihim. Jadi dibere kilasan-kilasan, gambar-gambar ya, dirupakeun ke Gusti Allah makhluk-makhluk Allah. Setelah nak itu cek Allah, lamun memang bener anjeun nu pantes lain Adam nu pantes pikeun jadi khalifah, pek bejakeun ka kami. Ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Bejakeun tah eta naon ngaranna, ieu naon eta naon, terus sebutan. Ternyata kumaha para sadayana cek Allah Subhanahu wa taala, malaikat kompak ngajawab, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Cek Allah Subhanahu wa taala, malaikat sadayana kompak ngajawab, subhanaka maha suci Gusti. Tubna ilaika min zalikal qauli, kami tobat ka Gusti ya tina omongan eta, tina kata-kata yang bernada meragukan kelayakan dan kepatutan Nabi Adam menyandang status sebagai khalifah di muka bumi. Gitu. La ilma lana illa ma 'allamtana, tidak ada pengetahuan bagi kami terkecuali yang telah Engkau beritahu kepada kami. Ya, innaka antal alimul hakim, sesungguhnya Engkau ya Allah ialah al-alimul hakim, yang maha mengetahui dan maha bijaksana. Ya. Jadi kieu tafsiranana wa inna maqalu ataj'alu fiha. Kurang sering kali ngadenge ya ngomong kieu umpama ieu mah ya Allah merenyaho ka nabi, merenyaho ka malaikat bahwa Allah rek ngajadikeun khalifah di muka bumi, terus malaikat protes. Emang aya malaikat protes kumaha mimitina ya, emang aya malaikat protes. Malaikat kok protes ya. Itu mah hanya bahasa dramatisir saja sebetulnya. Ya. Jadi kenapa malaikat mempertanyakan hal itu bukan protes. Karena apa? Itu memberikan pernyataan bahwa malaikat teu nyaho kana hikmah yang tersembunyi yang berada di dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala tentang hikmah ngajadikeun Nabi Adam sebagai khalifah gitu. Lain protes sebetulnya, karena yang mereka tahu ya bahwasanya manusia ini diberikan hawa nafsu itu sebagaimana jin, dan dengan adanya hawa nafsu ini tidak menutup kemungkinan manusia akan berbuat kerusakan, penumpahan darah dan lain sebagainya. Anu mana kuari memang ya terjadi ya, bahkan dari semenjak awal penciptaannya gitu, kisah Qabil dan Habilnya sudah terjadi pertumpahan darah ya. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala punya rahasia agung nu mana lamun ku urang diilikan
jawabanana sebetulnya ada di dalam hadis kudusi. Cek Allah Subhanahu wa taala, laulaka lamma khalaqtul aflaka. Muhammad, andai tidak ada kamu, andai tidak aku ciptakan engkau, lamma khalaqtul aflak, saya tidak akan menciptakan dunia ini. Jadi rahasiana Allah Subhanahu wa taala rek ngabijilkeun kekasihna anu makhluk paling mulia sajagat raya dunia akhirat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ieu ngajadi jawaban daripada hikmah yang tersembunyi itu diantaranya, ya, diantaranya sebetulnya itu, ya. Dan intinya itu, ya. Jadi itu malaikat lain protes, makanya ayam malaikat protes lah. Malaikat mah la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Moal rek doraka ka Gusti Allah, moal rek ngabangkang kana perintah Allah, wa yaf'aluna ma yu'marun, pasti nurut karena sakumaha dauhan Allah Subhanahu wa taala. Malah yang malaikat protes. Itu mah bahasa protes itu bahasa dramatisir saja sebetulnya, ya. Itu kita kudu difahami kurang sararea. Innaka antal alimul hakim wallahu a'lam bissawab. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin alhamdulillahi rabbil alamin. Para wargi sadayana, para masyayikh sakitu muka sangkakeun, mudah-mudahan aya manfaatna. Bila mana aya anu bener eta datang nanti Allah Subhanahu wa taala, lamun aya nu salah datang nanti kabodohan kaula, tong bosen-bosen tong hilapkeun ngahampura mukakeun lautan pasadaeunana namina panghampura, ya. Sekian dan demikian, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.